Teh. So itu ditanya ku aing. Teh Malik, Malik. Sok sok. Teh Malik. Sok. Sudah mah Malik. Malik. Sok. Mang Adeng we kita aja Pak RT mah moal. Lain nyedek belah dinya saeutik, lain nyedek ke habeng. Ma entong iya ribut euy. Malik goblok goblok. Sok keur ngobrol jeung si Idik. Kurang ajar beleguk. Keur ngobrol jeung si Idik sok we, tanya ku Aiki. Masa ayang 5.240.000. Saun. Jadi jadi. Kai, siap Ki? Kai. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hali tempang tepang deui deui sareng sangut tumpeng sangu tumpang ieu. Cing lamun sakali mah dina pembukaan ulah masalah duit, ulah masalah eam, ieu mah sanggup tumpang tumpang beye tungtungna teh masalah duit. Cing ulah nu kitu. Wilujeng tepang deui. Sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kabeh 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 kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayeuna sobat-sobat di tepas teh. Ayeuna sangu sangu aam deui wae. Wilujeng tepang deui. Di tepang deui ka iki ka uda ka Pak RT. Oh, geus tepang ieu. Acik. Aci tukang tahu. Itu saha itu? Naon napa tuh lo ieu? Agi sagi. Saha cik? Nah, sok saha cik? A A Ospian. Ospian. Opian. Opian. Ieu tah. Saha? Nanti cik cik. Udah nge-loading dah. Si Aska Embel. Aska naon? Aska gedot. Kalau sia. Salah. Salah atuh da. Anu leres atuh. Ayeuna aya ayeuna deder dilamekeun. Siap kag. Aya naon? Aya naon masalah. Saya carikan budak anjing. Eta mah dang. Mang Adeng lamun lapar teh kedah wadah. Lain pan mana teh lapar. Mam. Patuangan teh lapar. Mam. Nya patuangan teh lapar. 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 Lamun lapar teh madang teh kedah naon? Heeh. Sangu sangu be. Sangu beye. Kudu naon? Mun Mang Adeng lapar. Tah dena. Mang Adeng lamun ieu teh kudu naon lamun lapar bat beuteung. Mun lapar teh kudu naon madeng teh? Batu bata a bat batre. Oh di kumaha eta teh? ABC luwak kieu. Mun Mang Adeng sok lapar beuteung. Tah eta. Sok ka Aiki ka Pak RT, Pak RT hayang ah. Jadi mah eta lamun lapar teh kudu naon? Hayang. Kudu si anjing uang karet. Gitu sia teh tanya teh. Berarti lamun lapar teh kudu. Hah? Jadi mun lapar teh kudu kumaha? Piring, piring nu ada. Heh, kudu tuang naon? Naon? Eta kieu. Lah gitu tanya Pak Iki. Kieu bete dengker lah. Nya jadi mah sangu sangu di beye. Sangu di poye. Di pehela. Atusan. Sangu beye ayah hihidan. Hihit pagi nyangu. Tah eta teh kudu dinaon sangu eta teh? Kudu dinaon eta teh? Aam. Oh, benar. Jadi mun lapar teh kudu aam. Bodoh atuh. Serius sih mah. Aya di BY. Jadi mun lapar teh kedah aam. Aam. Benar. Sangu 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 sangu. Hai, sangu. Lamun haus kudu Lompat. Tum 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 tumpang Tumpah ae. Haus mun haus. Haus, Haus teh teh haus haus ya. Bagiji Lain bagiji. bagi sok ka ujeun. Ci. Tong tadi teh goblok laun-launan aya orok. Heeh. Jadi mun haus teh kudu Kopi. Hah? Kopi. Kopi dua badai susu alergen. Kudu eueut. Eueut. Tah eta. Tah eta. Mantap dong. Eueut cubluk. Cubluk kalian dikocekeun. Iya, shit tentang ada Adam Adam Sari Adam Sari. Oh. Tong sarina bisa Kudu eueut dikaplok. bener. Kudu eueut. Mun haus kudu eueut. Minum. Eueut orson. Ini jebel lah. Poes, poes. Naon? Poes. Minum poes. Oh, jadi kudu eueut poes. Lamun halab-hab teh nya mun haus teh. Lain juga tuh si Aki juga. Lah. Sok naon deui? Oh, roti bakar, roti bakar. Iya Kan kitu we, ongkoh yang diedankeun sia mah aing lu edan kieu. Rot, rot, rot. Lamun Heeh, eling. Ah, ini lamun tunuh. Lamun tunuh kudu kumaha tah mah adang teh tah. Bobo. Hah? Bobo. Betul. Pintar geuning. Lamun bobo sok make naon? Bodoh. Gula cakan atuh. Porsi aing gula cakan. Paling enggak suka-suka sok kumaha. Bobo lapar teh, si anjing. Pintar gitu no. Pintar orang ge. Lamun naon deui nya. Oh, aing ngomong. Jadi mah ada lamun mules patuangan. Tah nya, barang teh mules patuangan. Mules. Muririt heuh. Nya. Nya. Tah mah teh kudu naon? Pam pamakaret. Mam karet. Sanes. Naon? Mutas mules hoyong Mun naon? mules mah adang mun mules, Nya, mun mules patuangan. nya. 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 Aya modal. Mun mules teh. Hayang modal tah. Oh. Terus Tah, hayang piknik. Cek aing kan bil lamun mules kudu naon modal. Ku asi. Tah, ayeuna nanya Pak RT. Tah. Lamun modal sok indit ka mana? Lumpat. Ka mana? Ka mana teh lompatna teh? Kade ulah ka kebun tetangga paling gaplok. Di sawah. Diomongeun. Di sawah. Paling ada dagang aska mas. Sawah babe lewat. Salah. Pantesan loba pedut. Wilayah maunya. Ake di lompat di Nya lompat sawah. ka mana? Lompatna ka mana lamun hayang eta teh? Mau lompat ka sawah. Ka sawah. Aduh, aduh, eta. Paling galangan teh ieu. Nah, beda apa mangna mah beda ya. Sagede kieu gampang lah. Ciga pacu we dorana gini. Si anjing pipi pipilun wae eh geuna kan. Sanggup beye bubur kacang. Sok Beta karek naon wae beta? Hah? Mun lapar kudu aam. Heeh, kudu Mun haus kudu eueut bener. Kayang gi. Kudi. Mun mules kudu ee bener. Lamun teh ee kudu naon? Tai gede. Lain. Kan urang mun beres ti cai Tah. sok sok di naon atuh lamun di kumaha teh di naon teh? Hah? Sok-sok ditanya ti jam H lain kalau ka kitu wae situ. Naon naon. Lamun Wah, aya deui we. Heeh, tanggal segitu tuh urang kudu di Pan madam ka sawah. Nya. Tah ku naon ge di sawah. Digesakeun kana galon. Paling galangna lesang. Heeh. Juga teh urut keuyeub. Jalan keuyeub. Lain jaga pane koko sia teh. Payam goblok payam. Colenak. Naon nu dipoyeum? Poyem anu tah. Oh, jadi saya tahu kagek saya itu dari tuh bang gitu. Dicacag gitu. Dicacag, kayak nyebrot. Ning. Si Ih, si goblok. Lain si Saki saki ieu tah pete, kieu pete, pete. Naon? Kieu pete kieu tah. Set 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 set. Jadi Disasar. Set, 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 set. Ini Modal gede panjang. Oh, deg-deg gitu. Detik. Eh, kieu ieu kieu. Tuh deh. Tak kitu terus euy. Oh. Ayo kor. Bawa ka imah. Ajang naon? Jangan. Pan bobona eta. Ah. Uwi.